Minangkata rekah pikeun nyang hareupan perenata tur peuting bagantina taun, Polda Jawa Barat ngalakonan panitenan ka jalur pakidulan Nagreg Kabupaten Bandung poe Senin pasosore. Eta katak teh disorang pikeun nitenan ka sayagaan personil sarta ngungkulan ngajauna jumlah kendaraan anu bakal ngalalar ka eta jalur pakidulan. Minangkata rekah pikeun ngungkulan ngajauna jumlah kendaraan nalika nyangharepan prenatal tur tapeuting bagantina taun, Polda Jawa Barat ngalakonan panitenan ka jalur pakidulan ti mimiti Cileunyi tepi ka Garut. Eta panitenan teh dilakonan pikeun maluruh kasayagaan personel anggone ngalakonan pengamanan. Salah sahiji wewengkon anu didegdeg nyaeta jalur Cileunyi Nagreg Limbangan Garut. Jalur pakidulan mangrupa jalur utama patalimarga nu ngajugjug ka Garut, Tasikmalaya tepi ka Mang Pirang, Kota Sejena di Sakulia Jawa Tengah. Dirlantas Polda Jawa Barat Kombes Pol Edi Junaedi nyindekeun jalur pakidulan sayaga diliwatan ku warga anu bakal ngalalar dina kendaraan sarta teu weleh dijaga ku personel. Upama patalimarga katohian macet di sawatara leuweuk, pihakna bakal satekah pola ngungkulan eta macet. Dan tempat wisata, ya, sebagian besar hampir semuanya sudah siap untuk dilalui pada saat operasi lilin 2019. Ya, mudah-mudahan, ya, dengan koordinasi dan komunikasi kita yang baik dengan instansi terkait, ya, semuanya jalur bisa dilalui, ya, sesuai dengan yang diharapkan oleh pengguna jalan. Sanajan jalur pakidulan tayar reged, pihak polisi teu weleh ngageuing warga anu narumpak kendaraan anu ngalalar ka eta jalur sangkan tetep leuwih iatna nitenan jalan lantaran eta kaayaan jalur anu rea tanjakan pudunan sarta pengkolan teh ngabalukarkeun kendaraan anu ngalalar ka eta jalur remen ngarandapan kacilakaan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.